kan aduh ah, bagus lah. Ya, berapa rit ya dia kembali? 2 rit. Bagus 2 rit saya 2 ribu aduh. Letoy aduh. Ya aduh sampai ka kucing aku lah. Balap wae nih. Wah, jadi apa yo? Jadi apa ya nyapur yo? Bos, nyapur yo. Waduh, sama piring, aduh cebur ya bagus sekali di gitu yo. Waduh, ini sama embrot yo. Kalau ada sama embrot, bukan sama piring itu. Ya bagus. Itu dengan anak sapi. Anjing. Enak yuk. Iya. Belum. Udah ini bagus sih baru. Sial kumaha. Pek bae. Ya pokoknya pek. Mau Bisa bareng asal saeutik mah. Pek bisa. Yolek sedikit ya yang ujang ya. Biar aku muda ya. Waduh. Biar aku muda. Bisa cenah. Bisa cenah. Saeutik cenah bae gitu. Bisa naon ieu teh? Nyolek. Nyolek. Nyolek entong atuh nyolek mah. Naha? Entong atuh gaya mah. Beda. Beda. Beda rasa. Hei, sini ya dong. Ya udah deh. Beda rasa jigana rasa keju barenana. Rasa keju. Can lahir momok domba can lahir lahir. Aya ting banjir ting corona euy cakapan nenen susu aduh moal tiap hari cakapan nenen aduh. Belum ceng euy. Nih, ada satu ekor. Itunya buntingnya baru 3 bulan. Di mana ini? Di Cileuweung itu. Cileuweung teh di mana? Ya, Peluang. Cileuweung teh di mana? Cileuweung itu daerah itu tuh, daerah Paniisan. Paniisan. Dijual sabaraha? Ya, katanya pinginnya 12.5. 12.5. 12.500. Ih, 1.250.000. Oh, Buntingnya lagi 3 bulan. 3 bulan. Iya, 3 bulan. Teuing atuh. Coba ya domba sayur. Bukan domba adu, bukan. Oh, teuing atuh kela urang tanyakeun lah ka. Udah sih ah. Goblok siya nga cai mani aing bisa kana domba ya. Umajikan juga ya. Masih ngai nampan ya. Umajikan juga nampan juga nih. Aduh, sakia. Waduh, Aduh, ieu mah kacau. Kambing. Mantap benernya ya lagu teh nya. Domba kuring teh heureuy ditumpahan geuningan. Dan ke domba deui. Ah, ceng. Sepe ceng main-main ya. Mongos ya teh, hantem wae di shooting aja dek kamari kirim ke Jawa. Durasi.